Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya tepas Sunda di mana wae ayana. Alhamdulillah urang tiasa patepang lawung deui. Patepang dangu deui nya dina acara dongeng Sunda anu dipedar di Kandaga Tepas Sunda YouTube. Aki kidagan mancen tugas nyanggakeun tentunya dongeng na mugi wae katampi kalian kabingahan janten panglipur kalbu pangbeberah kana manah pangrepeh kana hate sasieureun sabanjeureun mugi wae aya hikmah pieunteungeun anu tiasa kacanak nya kasayanana anu awona mah ulah dianggo piceun wae nya tong dipulungan eta mah kalepatan pangarang sareng aki. Pamirsa sadayana kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah nya upami daramang mah mugi-mugi wae sadayana tetep aya dina ginanjar kawilujengan teu kirang sapapaosna. Jag-jag waringkas teu kirang naon-naon sehat jasmani sareng rohani jembar manah gampil rizki. Oge tebih tina balai. Amin ya rabbal alamin. Saperti biasa urang ngareuyeuh medar carios Sunda tanapi dongeng Sunda serial silat Sanjaya Galunggung si Jawara Pedang Dewa dina jejer carios Lumaku Purwa anu ayeuna nincak kana bagian ka 82. Kumaha lalampahanna Sanjaya salajengna dina ieu carios urang Bandungan wae sasarengan sakedap deui. Kangge anu nembean pisan mancon nembean pisan ngadangukeun ya dongeng mangga ulah asa-asanya kantun di subscribe wae. Ditoel tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Atur nuhun ka sadayana anu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng akinya boh ka grup WA, Facebook, Instagram, Telegram sareng anu sanesna deui. Hatur nuhun. Urang geureuyeuh dongengna urang ngamparkeun deui sama kabitanana para samakna, sor bajigur sareng awugna mangga. Kaparayun sadayana. Prung. Anjeun teh kapeutingan di jalan. Nya. Kuring teh butuh tempat pikeun meuting. Urang sana sih lamun kitu mah, Nyai. Ngan bae nasib anjeun mah leuwih alus. Sabab anjeun geus leuwih ti heula mesen kamar ka si Abah tadi. Sedengkeun kuring mah can apal ye teh rek sare di mana. Sigana mah di luhur tangkal meureun. Siapa weseuri mani lepas? Anjeun mah tu mani kawas kelong bae sare di luhur tangkal. Kelong mah tara sare peuting-peuting nyai. Oh nya, lamun gitu mah macan kumbang meureun nya. Siapa we beuki rubak seurina? Saha ngaran anjeun teh? Tanya Sanjaya bari mentang imutna nu matak tagiwur kana jejantung lawan ngawangkong. Ngaran kuring. Sebut bae atuh kuring Asmaran Aswarani. Aswarani ngaran anu hade halus. Kuring geus ngadenge murid soratan parupama resep muji cenah ka awewe. Ah, eta mah beja bohong.
kuring muji lamun memang eta awewe pantas pikeun dipuji. Cik anjen sabaraha urang awewe anu pantas pikeun dipuji? Sakabehna. Walon Sanjaya beri nyengir nandakeun lamun walonanna ukur heureuy. Bener anjen teh, teu boga tempat pikeun meuting? Tanya si Wanoja di baju hideung anu make jubah bodas satak-tak. Aku ngaran Aswarani. Nya bener, Walon Sanjaya. Sanjaya geus bisa nebak ka mana loyogna caritaan si Wanoja. Kumaha lamun anjeun meuting bae di kamar anu disewa ku kuring atuh? Lamun kuring sare di eta kamar, tuluy anjeun rek sare di mana? Naon salahna lamun kuring ge meuting di kamar eta bareng jeung anjeun? Sanjaya kur seuri lalaunan. Sanjaya teu bisa macem-macem atawa ngalakukeun serong jeung awewe sejen. Sabab kalah kumaha oge bakal kapanggih, bakal katohian ku calon pamajikan anaknya eta Sariningrum alias Gusti Mahkota Sajati ti Pulo Kasono. Tanda beureum dina tarangna anu ukur bisa katempo ku jalma-jalma anu linuhung elmuna bakal pudar warnana teh. Warnana anu beureum teh bakal jadi warna kaya selamun Sanjaya ngalakukeun serong atawa kalakuan rucah jeung awewe sejen. Ieu teh mangrupa ujian berat pikeun Sanjaya mah. Tapi buktina salila ieu Sanjaya bisa ngajaga laku lampahna teu nepi rucah atawa serong jeung awewe sejen. Ah kuring mah rek sare di bangku ieu bae. Siapa pasti moal keberatan lamun bangkuna disewa ku kuring. Cek Sanjaya sanggeus ngahuleng ngahuleng sakeudeung. Si Abah memang moal keberatan, tapi kuring anu keberatan. Walon Aswarani. Ulah mancing-mancing kuring ngalakukeun anu lain-lain. Anjeun bakal kaduhung sebab kuring mah lalaki anu teu pernah tanggung jawab ka awewe. Cek Sanjaya nying sieunan. Kuring mah teu pernah kaduhung kana kalakuan lalaki anu teu tanggung jawab. Sebab kuring mah mampu nyokot sorangan bayaranana mangrupa nyawana eta lalaki. Aswarani teu eleh geleng. Anehna nu manehna nunjukkeun ka wanina pikeun nyabut nyawa lalaki anu coba-coba ngulinkeun ka dirina. Geus-geus ah, teu perlu diteruskeun obrolan urang ieu. Kematak nyeun hate urang jadi panas. Kuring mah hayang reureuh ieu teh sabab isukan kudu nuluykeun lalampahan. Cek Sanjaya. Rek ka mana kitu arah tujuan anjeun teh? Tanya Aswarani. Ka Tanjung Samudra. Walon Sanjaya asal nyebut bae padahal manehna sorangan ge masih bingung rek nuluykeun lalampahan ka mana. Eta walonan kaluar sabab hatena boga ijiran lamun anak kuluduk bakal ngagempur Tanjung Samudra sabab geus mibanda gelang naga dewa. Rek naon anjeun los-los ka Tanjung Samudra Sanjaya? Tanya Aswarani deui. Pananyana kawas anu geus loma, kawas geus lila wawuh jeung Sanjaya. Arek nepungan ratu eta nagri. Maksud anjeun teh Ratu Dewi Giok? Oh, jadi anjeun wawuh geuning ka Ratu Dewi Giok? Enya, kuring ge darek nepungan manehna. Walon Aswarani. Kuring mah sabenerna mah malah can pernah panggih, tapi kuring pernah nyelamatkeun nagrina. Aneh anjeun mah. Geus pernah nyelamatkeun nagrina tapi can pernah panggih jeung ratuna. Nah anjeun teh teh salah ngucap Sanjaya. Sanjaya kalah nyengir. Sabenerna mah aya jalma anu ngalarang kuring nemonan Ratu Dewi Giok, jadi kuring teh keburu init pikeun keperluan anu sejen. Aswarani unggut-unggutan tuluy ngagrendeng teu jelas, teu ing naon anu aya dina pipikiran eta awewe. Ku
keur kitu torojo si Abah norojol mere nyaho kasuarani cenah lamun kamar anakna teh geus bersih geus rapi geus bisa dipake. Sanjaya oge menta idin bikin sare dina bangku tapi si Abah kalah nitah Sanjaya sare di jero kamarna. Tapi Sanjaya teh nolak kana kahayangna si Abah anu hormat pisan ka dirina. Sanjaya mah keukeuh we rek sarena dina bangku. Kumaha lamun isukan urang lumampah barang ka Tanjung Samudra? Ceuk Aswarani. Teu naon asal salila lumampah anjeun ulah ngagoda kuring. Ku keletan sarta siri anjeun anu matak ratug kana jejantung kuring kawas bieu. Aswarani seuri ngadenge kitu teh. Sameme Aswarani init ka kamarna sarta Sanjaya ngagoler dina bangkuna ngadadak kadenge sora nu ngajerit tarik sorana sora awewe nu ngajerit teh sora nu ngajerit eta tepati jauh ti warung si Abah. Atua Sanjaya Aswarani jeung si Abah ngarenja geruas. Si Abah mah katempo pias banget nate. Awakna ngayak-yak ngadeg-deg paromana regeng. Cerita naon eta teh bah? Tanya Sanjaya bari netep ka si Abah. Oh, den sigana mah dewa belang eta teh nyiaran mangsa deui. Manehna nyulik deui budak awewe urang lembur. Pikeun, canreng se ucapan si Abah. Sanjaya mah geus ngolebat kaluar ti jero warung. Aswarani oge gancang lewat nuturkeun ka Sanjaya. Maranehna tepi ka hiji imah anu kadenge ribut. Ti eta imah teh muncul saurang lalaki. Pangawakanana jangkung badag make papakean belang hideung bodas kawas kuda jebra. Dina tak-takna manggul saurang wanojang ora. Eta wanoja teh ngulapes leuleus sigana bae geus katotok. Sedengkeun anu jejeritan indungna budak awewe sarta sababaraha urang kulawargana anu sejen. Nempo jalma di baju belang anu tayalian dewa belang manggul saurang wanoja Sanjaya gancang hadangna. Tapi tak-takna dicekel ku Aswarani. Pasrahkeun bae ka kuring. Kadenge Aswarani teh nyarita. Sanjaya tuh kapaksa ngelehan, manehna mere jalan ka Aswarani. Si Wanoja langsung ngegejleng megatan jajalanan Dewa Belang. Dewa Belang kapaksa ngerenken lengkah. Huntuna kakeraot sinar bulan anu sapotong masih bisa nyaangan banget na Dewa Belang anu bosongot budi amprotan pikasieuneun matak sawan anu nempo. Dewa Belang ngagajleng bari langsung nacongkeun sukuna kara Aswarani bari tetep manggul si awewe anu diiwatna. Aswarani rikat ngagilek ka sisi sarta langsung manehna malasna jonggeun suku katuhuna ka tukang hiu cedak tanjunganna nanggal pisan keuna kana cangkengna Dewa Belang. Atuh Dewa Belang teh nyolontod meh bae labuh manehna mundur tuluy malik ka arah Aswarani. Wanoja anu dipanggulna teh digolerkeun dina taneuh. Rupana yaha ayan wayang jadi jawara dia lembur. Awewe dan dari para anjen modar tepuku ditung-tung bedau gaula menengge anjen emilwe jeng kaula. Urang senang-senang bebarengan di tempat kaula. Cek Dewa Belang. Panona molotot.
mencerong ke Aswarani. Aswarani tengah jawab sakecap ge, manehna kalah masang kuda-kuda. Lengan katuhuna diangkat ke luhur, sedangkan lengan kencana disimpan di dada. Suku katuhuna rada ditarik ke tukang. Panona netep seket ke Dewa Belang. Urang lembur harita geus ngagimbung, tapi na ngajaga jarak rada jauh. Sabab ngadenge suara jeceritana indung Siwanoja anu diiwat. Jalma-jalma tinggereneng ngadukung kana tindakana Aswarani. Awewe haram jada. Hirup anjen memang ukur tapi kaputing iya si ganama. Anjen mau bisa dinampo panon poi syuk meletek. Siapa anjen bakal modar ku jurus pedang emas kaula. Seret. Dewa Belang nyabut bedau gerubakna anu warnana koneng sabab dilapisan ku emas murni. Bari ngegerohan daruan, Dewa Belang tengah kajeleng ka arah Aswarani, bedaugna siap pikeun dipake narok sirahna Siwanoja geulis. Aswarani gancang ngagentakeun leungeun ka tuhuna anu teu tadi geus diangkat di luhur sirahna bari dua ramona diheuraskeun. Parasat aya sinar beureum ngabarasat lempeng tina dua ramona Aswarani sarta langsung ngahancak kana dadana Dewa Belang. Bledak buar. Dewa Belang teu ngaluarkeun sora seutike. Dadana bolong kasambar ku sinar beureum, awakna langsung karerab ku seuneu anu ngabebela meuleum kana papakeanana. Dewa Belang teu dibere kasempetan ku Aswarani bikin pamer elmuna. Awakna ngajengkeng heuras kaku, kawas anu kasambar ku guludug tuluy rubuh bari kahuru ku seuneu sada geus eueuh nyawaan. Kayaan peuting jadi caang ku seuneu anu ngabebela ngaduruk awakna Dewa Belang. Urang lembur sempet surak garumbira ngadukung Aswarani. Rupana salila ieu, Dewa Belang teh jadi karaman pikeun warga lembur Watu Kambang mah. Pangpangna pikeun warga nu boga budak parawan. Sanjaya gogodeg hatena ngabatin. Jancang pisan gerakanana. Jurusna ganas. Bahaya oge ieu awewe teh. Manehna teu mere kasempatan insap pikeun musuhna. Tapi aya alusna oge. Dewa Belang ajal peuting ayeuna. Daripada engkena nimbulkeun di korban leuwih loba. Sanjaya sabenerna mah hayang nyanghareupan Dewa Belang ku cara anu teu saganas Aswarani. Sanjaya hayang nanyakeun ka Dewa Belang teh ngeunaan dinada anu ceuk sangkaan si Abah mah. Sasab di leuweung kulon sarta ditewak ku Dewa Belang. Tapi nempo kayaan peuting harita Dewa Belang iwat awewe ka lembur Watu Kambang nu hartina dinada teh teu katewak ku Dewa Belang. Sabab lamun katewak pastina Dewa Belang moal nyiaran mangsa nu sejen, sahenteu-henteuna bakal sibuk ku dinada. Sanjaya asup ti heula ka jero warung. Telila Aswarani datang dibarengan ku si Abah anu katempo cacarita muji kana kahebatan Aswarani. Ganas teuing anu dilakukeun ku anjeun ka Dewa Belang teh Aswarani. Ceuk Sanjaya sanggeusna Siwanoja teh aya di hareupeunana. Teu perlu dileuleuyan lalaki tukang ngagadabah awewe mah. Kitu oge awewe tukang ngerebut ka bogoh batur. Maraneh nanti perlu dibere kasempetan pamer ilmu. Kuring geuleuh pisan ka jalma-jalma kawas kitu teh. Walona Aswarani. Sanjaya ukur mesem ngadenge kitu teh, bari ngangkat tak-takna saeutik. Aswarani nuluykeun caritaanana. Kitu oge lamun anjeun boga maksud ngahareukeun kana hate kuring. Nasib anjeun teh bakal sarua jeung si Dewa Belang. Sanjaya kerung ngadenge kitu mah. Naon maksud anjeun nyarita kitu? Tanya Sanjaya. Aswarani neuteup ka jaura pedang dewa,
Tuluy manehna narik napas panjang. Kawas anu nahan kaseunggah. Henteu nanaon. Kuring mah ukur mere paringetan ka anjeun, sangkan teu nepi ngulinkeun hate kuring. Nah anjeun nyangka kuring bakal ngulinkeun hate anjeun. Lamun kuring kapikat ku anjeun, sarta anjeun nolak kuring, sarua bae jeung anjeun teh ngulinkeun hate kuring. Sanjaya seuri leutik. Nah hate anjeun teh kapikat kitu ku kuring. Acan, tapi bisa bae kahareupna kitu atawa henteu sama sakali gumantung eta mah kumaha sikep anjeun ka kuring. Lamun anjeun ngamusuh ka kuring, nasib anjeun bakal kawas dewa belang. Kusabab eta kuring ingetkeun samemehna sangkan anjeun ulah coba-coba nangtang ka kuring. Sanjaya gancang ngaleuleuyan ku cara ngaheureuyan. Nangtang naon heula ieu teh? Tarung nu kumaha heula? Tarung anu haneut atawa anu kasar? Aswarani sadar lamun manehna keur diheureuyan ku Sanjaya paromana jadi kenor tergeng teuing. Sanjaya ngagerentes dina batina. Manehna siga nambung dielehkeun ku sahabaya oge. Lamun manehna tetep boga sikep kawas kitu, bisa-bisa manehna hayang ngawasa ka diri aing. Lamun manehna bener-bener boga maksud kawas kitu, sigana taya jalan sejen. Kajaba meureun tarung jeung manehna. Tapi nah aing tega ngarubuhkeun awewe sagelis manehna. Aswarani indit ka kamarna. Sandengan Sanjaya diuk di bangku urut daharna. Dibaturan ku si Abah anu harita keur ngadongengkeun katelengesanana Dewa Belang. Telila Aswarani teh kaluar ti kamarna, manehna ngageroan ka Sanjaya bari nangtung di hareup panto kamarna. Sanajan Sanjaya ngadenge kana panggerona Aswarani, tapi Sanjaya teh teu daek ngawaro. Manehna maongko-ongko we ngadengengkeun dongengna si Abah. Sanggeusna gegeroan sabeura kali tapi tetep teu diwaro ku Sanjaya, Aswarani teh nyamperkeun ka Sanjaya bari masang beungeut galak. Pok manehna nyarita. Anjeun teh budak atawa kumaha digeroan ti tatadi teu daek bae nyamperkeun? Sanjaya kalah mesem ngawalon bari salese tapi matakeuna kana mamarasna si awewe. Emangna kuring teh sahana anjeun? Kudu bae nurutkeun panggero anjeun teh. Kunaon sikep anjeun jadi kitu ka kuring? Aswarani narik napas panjang. Paromana jadi kenor nyarita naoge jadi leuleuy deui. Hampura kuringnya. Kuring teh masih can puas. Sabab ieu si Dewa Belang teu bisa ngalawan. Sakuduna mah si Dewa Belang teh mawa anak buahna sangkan kuring bisa ngabasmi sakalian kabeh anak buahna tah. Merengse sakalian komplotanana teh. Kuring mah lamun geus kagok nafsu asana can puas lamun can maehan 3 opat atawa 5 genep urang mah. Sanjaya olohok hatena ngagerentes. Ya wewe sigana boga kasakit jiwa meureun. Gering kitu pipikiranna, manya teu puas lamun can maehan 3 opat atawa 5 genep jalma. Boa-boa aing ge meureun rek dipaehan ku manehna. Leuwih hade isukan aing teu lumampah bareng jeung manehna. Bahaya. Aing yakin jalma kawas manehna mah pasti loba musuhna. Tapi na rancana Sanjaya teh teu bisa kalaksana. Sabab Aswarani hudang leuwih isuk ti Sanjaya. Sawaktu Sanjaya pamit ka si Abah nu boga warung bari mayar sakabeh urut jajan jeung enongna. Aswarani oge sarua pamitan ka si Abah, atuh daek teu daek maranehna teh jadi kaluar ti warung babarengan. Sanjaya teu wani ngahulag si Wanoja pikeun marengan manehna sabab paur bisi nyigeung perasaan si Wanoja nu babari ambek jeung ganas.
bisa nimbulkan korban anu teu boga salah. Sanjaya oge teu wani ngabohong lamun dirina teu jadi nuju ka Tanjung Samudra. Sabab asuarani parasaanana seukeut, bisa apa lamun Sanjaya ngarasa teu suka. Nyantukna mah Sanjaya pasrah kana kaayaan lumampah bareng jeung eta wanoja nuju ka arah Tanjung Samudra. Mudah-mudahan bae dina da oge lumampah ka Tanjung Samudra. Jadi aing bisa papanggih jeung manehna di ditu. Geurentas Sanjaya dina hatena. Manehna inget kasih wanoja tukang niup suling eta. Sabenerna asal anjeun teh ti mana? Tanya Sanjaya ka Aswarani. Anu leumpang di sagigireunana. Tempat lahir kuring atau paguron kuring? Aswarani malik tumanya. Paguron anjeun, walon Sanjaya. Kuring mati paguron pasir Kasmaran. Sanjaya ngegebeg ngadenge walonan Aswarani kitu teh. Oh, pasir Kasmaran, lamun kitu meureun anjeun teh wawu jeung dinada. Nya, kuring wawu pisan jeung manehna. Anjeun oge wawu. Tangtuna mah jeung katua paguron pasir Kasmaran. Saha katua paguron pasir Kasmaran? Saha teh nya, dinada teh pernah nyaritakeun ngaranna teh mun teu salah mah Pancasurti alias Merak Cabul. Aswarani seuri, Sanjaya nempo eta seuri teh ngandung harti anu mandiri. Kuring wawu jeung Merak Cabul leuwih hade anjeun teu ngobrolkeun ngeunaan manehna lah. Ceuk Aswarani, nah anjeun mbu ngobrolkeun ngeunaan Merak Cabul. Pananya Sanjaya teh acan dijawab sabab ngadadak lengkah maranehna ngarandeg. Aya dua bayangan ngolebat ngahadang jajalaneunana. Aya dua urang lalaki anu bukna panjang ngahadang jajalaneun Sanjaya jeung Aswarani saduana beungeutna sarua pikasieunana. Panonna leutik nandakeun kakajemanana. Nu saurang bajuna hideung, nu hijina deui bajuna beureum. Saduana mawa pakarang anu sarua mangrupa tumbak anu tungtungna teh hiji pedang rubak dihias ku pita rumai-rumai warnana beureum palebah perahna. Sanjaya jeung Aswarani sarua ngarasa teu wawu jeung dua urang jalma nu ngahadangna. Saha anjeun duaan ha? Sentak Aswarani. Kami teu boga urusan jeung anjeun awewe jada, tembal nu make baju hideung. Kami ukur boga urusan jeung si Jaya Kaedan ieu ye. Ceuk nu di baju beureum bari curugna ngacir nunjuk lempeng ka Sanjaya. Tina kayaan kitu kolebat. Jorelat kalayang jeleg hiji bayangan didatang kapal badinya. Kabeh nuopatan malik nempo kebayangan anu anyar datang. Si horeng nu datang desa urang awewe tengah tunggu di samping jangkung make kabaya bulao. Lengan kencana ngelek boboko. Sedengkeun lengan katuhun namanya nyekelan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Eleh, kabeneran pisan ieu mah keur ngariung meni aya opatan. Hehe, rejeki, rejeki. Yeuh, sok jarajan heula ieu Akang Gondrong yeuh. Kang Jabrik yeuh tah. Ibi nyandak kukurau alias urap jagong bisi can memuluk yeuh, yeuh teh da isuk keneh. Kasep tah karesep tah aug amis keneh, haneut keneh deh. Yeuh, yeuh si geulis deh tah. Sok enak kan nya, nginah yeuh. Aku gibi manya amis rawas kari it matak di dieun. Jadi sok jalan-jalan heula nganyuk ke meunang. Boah ada pamiarsa. Benorojolna bisa arbiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lelampahan Sanjaya galunggung si jawara pedang dewa dina lakon lumaku purwa bagian anu ka 82 cak urang teu neundeuh haneuleum sieum geusan sampeureun urang tunda dihanjuang siang geus urang sampeur di bagian anu salajengna. Hatur nuhun ka sadaya nu perantos satya mancu satya anu gunung ngarojong gandong ing aki. Aki namit mungkur heula atuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.